يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، لك شفاعة وهذا مظلمي. يا نبي، يا رسول الله، يا نبي، يا نبي، لك شفاعة وهذا مظلمي. يا نبي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan nahimin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sahibil mu'jizatil bahirah, wa ala alihi wa ashabihi dzawin nufusi zakiyah. Amma ba'du, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin. Rabbana innaka hamidum majid. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illallaha wa la nusyrika bihi syai'a wala yattakhidha ba'du wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah fa in tawallaw faqulu syhadu bi anna musyrik bi anna muslimun. Wa qala nabiy sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma yuhasabul abdu yaumal qiyamah as-shalah, fa idza shalaha shalal amalu kullu wa idza fasadat fasadal amalu kullu. Ayuhal hadirun, usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Ngalangkungan ye pangaosan urang sasarengan munajat ka Allah Subhanahu wa taala nyuhunkeun kasalametan utamina kasalametan urang sadaya di dunya sareng di akhirat, terutami sadayana manusia atanapi sadayana makhluk eta hoyong dipaparin antara hoyong disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala, sarta sadayana makhluk eta parantos dipasihan masing-masing hiji-hiji jalan kasalametan ku Allah Subhanahu wa taala. Kantun urang sadaya mukakeun panto kasalametan eta, tikawit urang mukakeun kana hate urang sadayana kanggo nampi kana cahaya kasalametan utamina
Salamat dohir batin urang sadayana atanapi salamat urang sadaya eta tergantung urang aya dina jalan anu bakal nyalametkeun ka urang sadayana. Di atawisna salametna manusia eta ku Allah disimpen dina dinul Islam artosna dina agama Islam. Teu aya salian ti eta mah sementara jalan salamet keur manusia teu aya imah di dunya wae imah di akhirat. Sapertos salametna lauk dina cai, salametna manuk dina tangkal kai gitu nya. Salametna cacing di jero taneuh gitu nya. Salametna nya kitu. Salametna nya eta manusia eta disimpen ku Allah Subhanahu wa taala lain dina cai. Lain di kebon, lain di sawah salametna teh. Kata napi asna urang dekat sawah hayang salamet anger we moal salamet da lain di sawah disimpenna kasalametan di mana atuh cenah tadi teh nyaeta dina agama Islam anu mana eta agama Islam teh nungtun ka urang sadaya kana jalan kasalametan sarta dina agama Islam eta dituntun kada ngajalankeun naon anu disareatkeun anu di dianggo syariat ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perihal syariat eta ibu teu aya syariat di akhir zaman kecuali syariat anu dicandak ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Kade bisi aya anu sasareatan cing ka dieu kunini urang sareatan sareat saha nini sareat nini we ieu mah teu aya sareat nini sareat aki-aki teu aya geringan urang masuk aya sareatna mata tidinya ti Kangjeung Nabi sareat mah di mana-mana oge lamun aya sareat salian ti Kangjeung Nabi eta mah sasareatan atanapi eta mah disebutna teh geus ngudar kana tatali kaislaman kana syariat eta tadi. Kada kudu aya maknaan syariat teh kadenya. Di urang mah ayeuna geus ampir jadi buah bibir syariat teh nya. Cing urang syariatan ka Bandung, urang syariatan ka Jakarta. Urang syariat mah ti Kangjeung Nabi di mana-mana ge lain ti Bandung. Nya, ieu teh syariatna mah ti Bandung. Syariatna mah ti Jakarta. Di Jakarta lain leung syariat eta mah. Naon atuh ngaji heula di dieu? Ngarah apa? Anu mana syariat, anu mana kebudayaan, anu mana adat istiadat, anu mana nya eta anu mana nya eta sabab musabab mana benten syariat mah ari syariat mah khusus disadiakeun kanggo nuntun dina agama Islam gitunya. Teu aya agama nu sejen mah syariat sugan agama naon non muslim misalna agama Katolik teu gaduh syariat. Syariatna lain Kangjeung Nabi eta mah. Syariat. Jadi ari syariat Kangjeung Rasul eta nyalin kana syariat nabi-nabi anu sanesna. Teu hilap shalawat sinareng salam mugia dilimpah curahkeun ka junjungan alam yakni habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Oge ka kulargina, ka para sahabat, ka para tabiin, atba'in tabiin, tuk dumugi ka urang sadayana, mudah-mudahan urang sadayana sing cios kaangkeun umat mantena ku ngajalankeun syariat atanapi suri tauladan sunah-sunah anu dipidamel ku Kangjeung Rasul anu saehingga urang sadayana aya dina
aya dina kendaraan. Kendaraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku ngajalankeun syariatna Kangjeng Rasul nyaeta mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaat di yaumul qiyamah amin ya rabbal alamin. Salajengna kanggo nyampurnakeun nya nyampurnakeun kana syariat dina agama Islam. Ari agama Islam teh eta agama anu sampurna ku ayana syariat anu dicanak ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moal aya anu sampurna syariat hatanapi syariat mana wae oge salian di syariat anu dicanak ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikawit ayeuna urang sadayana nganyahokeun kana dikawit urang sadayana nganyahokeun kana syariat anu kabagi aya 7 syariat teh Ibu. Syariat teh aya tuh aya 7 nya. Syariat teh aya 7. Naon syariat anu 7 teh? Aya 7 syariat teh. Syariat Kangjeng Rasul teh aya tuh aya 7. Kade bisi tingongkoak tapi kangungkul jadi Islam can apal syariat nu 7. Naon cenah syariat anu 7 teh? Kahiji wajib, kadua sunat, katilu haram, kaopat wenang, kalima makruh, kagenep subhat, katujuh khilaful aula atanapi katujuh perkara anu nyulayaan kana kautamaan eta kasebut syariat anu dicandak ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Periyogi diulang-ulang, perlu diulang-ulang. Da upami teu diulang-ulang mah atanapi henteu dibalikan deui atuh moal apal. Geningan eta sab'am minal masani wal Qur'anal azim. Sab'am minal masani teh nyaeta 7 ayat anu diulang-ulang. Naon? Naon 7 ayat anu diulang-ulang Ibu? Surat Al-Fatihah. Bosen teu? Teu maca surat Al-Fatihah mah da moal bosen. Bahkan semakin ayeuna sering ngaos Al-Fatihah, semakin rindu atanapi semakin resep urang kana maca Fatihah. Nya terkecuali lamun tara maca Fatihah boro-boro resep ari tara mah. Nya ariku mineng-mineng teuing mah bakal kacanak resep engkena. Diulang-ulang. Periyogi diulang-ulang. Da maca kulhu oge Ibu henteu diulang-ulang mah moal henteu diulangi moal apal nya. Moal apa? Teras atuh eta syariat oge hukum syara anu 7 teh lamun teu diulang-ulang atuh poho deui. Engke anu mana anu wajib, anu mana anu sunat. Nah gitu. Nu mana cenah anu wajib? Salah sawiosna Ibu sim kuring kamari, salah sawiosna kamari uih ti pasar eta pasar bangsa kata pasar parigi. Di pasar parigi eta kamera Ibu suhur nu nyanak HP nu nyanak naon eta aya jelema di dahar ku jelema kamari. Nyanya eta aya ibu-ibu keur nyusuan budakna digayem we eta mah teu beak-beak. Nya eta kumaha cara hukumna? Wajib inung nyusuan anak teh eta wajib nupang wajib buat eta ge sare syariat di Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi lain syariat inungna, lain syariat Kangjeng Nabi hukumna wajib gitu ta. Jadi ulah teu nyanyanak nami Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nupang saena kumaha?
anu pangsaena ngeneunana bari maca shalawat, maca shalawat. Ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim, ya Rabbi sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Jadi maca bari maca sholat, bari maca sholawat ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngurus murang kali atanapi ngadidik budak, ngurus ngasuh murang kali, eta kedah bari maca sholawat teh margina eta syariat ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu syariat Kanjeng Rasulnya. Malama eta ibu ari bentenna bedana murang kali istri sareng pameget benten. Upami murang kali istri mah nena teh 2 tahun lesot. 2 tahun kadang 1 tahun setengah gininya lesot. Upami pameget mah ibu geus 40 tahun oge terus we nyusu. Nya. Hah? Heh gantian gak ganti ka pamanya. Bahkan naon sababna ibu eta bapana beut ulah ngawin ka anakna, naon sababna? Sabab sasusu ka indungna ngilu nyusu. Nah gitu. Nah gitu. Lain sasu, lain ukur sasu. Hah? Ulah teh sasusu ge nya. Nah, jadi eta nyusuan murang kali teh hukumna wajib. Hukumna wajib ibu kasebutkeuna nya eta wajib nyusuan eta. Kumaha nyusuan bapana? Wajib deui, peureus eta mah. Kuat ka muringis eta indungna dikenyot ku bapana. Nah. Bahkan ibu saroge atanapi hiji lalaki anu sok nyusu ka pamajikanna eta bakal panjang umur. Lamun lalaki sok nyusu ka pamajikan, sok ngenyot susu pamaji, bakal panjang umur. Beda jeung lalaki anu ngenyot susu pamajikan batur, bakal pondok umur ta mah. Hah? Bakal pondok umur balik corona geuna pokona mah. Pada ngahah bakal. Nah, mun sia boga-boga pamajikan nyusu pamajikan batur. Anu pang wajib-wajibna tinu wajib kabeh dina syariat agama Islam nya eta salat ibu. Kalau waktu, eta sholat anu lima waktu, anu lima waktu utamina, eta syariat nomor hiji, rajana syariat, pimpinan sagara sadayana syariat, nya eta sholat kade bisi ayeuna urang nyareatan pepelakan ku orea, lain nyareatan tapi nggak gemuk, daari syariat. Ulang kieu gemuk ke daur-aur salat henteu deuk syariat belah manana da eta rajana syariat teh salat. Ieu cenah kumaha tempat usaha cenah urang syariatan salat eta syariatna teh nomor hijina salat. Di syariatan tatanya ka dukun, tatanya ka pananyaan, tepikeun ka beak mana beak lo mana beak mana tatanya kanu bisa ari salat tara atuh syariat belah mana nah sia eta nah iya agar kasalametan salamet belah mana nah agar keberkahan berkah belah mana nah tah dina rarasan ieu supaya diperjelas supaya di mung nya kitu teh ya bu. Dina waktu sholat eta dina waktu geus deket karena waktu sholat dohor, asar, maghrib, isya, subuh. Begitu datang waktu sholat eta iblis
eta iblis ngambil alih komando ka ka saha ka bala tentarana. Komando saya ambil alih cek iblis teh. Siap-siap sakedeung deui waktu salat. Cek saha? Cek iblis. Hei para menteri-menteri, para tim ses, para tim ses iblis. Para naon? Para penggawa-penggawa barat tentara iblis nyaeta nu ngaranana setan. Hei para setan-setan, cek iblis. Para sok kadarieu, siap-siap ayeuna geus waktu sakedeung deui waktu lohor. Siap-siap sakedeung deui waktu asar. Lamun maghrib siap-siap sakedeung waktu maghrib. Siap-siap sakedeung waktu isya. Lamun siap-siap sakedeung deui waktu eta rapat naon meeting kabeh. Ngumpul eta iblis dina hiji ruangan. Ceuk iblis teh cek iblis ka para tentarana, heh, siapkan bala pasukan, anu perlu senjata, mawa senjata, anu perlu mawa bekal, sok bawa bekal ke ngolo. Ka mana cenah? Itu jelema bisi sarolat ka masigit, bisi kamarara si, kama sok bere karasibukan, bere kasibukan eta jelema supaya poho kana waktu sholat, dibere kasibukan, da etama. Pas begitu adek sholat, adek pas begitu adek datang waktu lohor, sakedeung deui waktu lohor geus bahkan keur adek adan, eta ngadadak seseuheun sajolang ngagucigan nu ngagupayan sing horeng digoprak-goprak ku iblis, ku setan digoprak-goprak ke heula ulah waktu sholat ieu seseuheun heula, seseuheun heula, ieu kumaheun heula. Tungtungna mah ngagesruk nyeuseuh jeung mah wadah tepi ka setengah tilu. Eta tepi ka jam tilu wayah kieu can sholat lohor. Nyeuseuh we terus. Nah, dibere kasibukan. Bahkan keur nini-nini dibere kasibukan anu sesuai jeung karesep nini-nini. Ari karesep nini-nini naon? Aki-aki karesep nini-nini. Manyar nini-nini resep ka budak ngora. Karesep nini-nini mah aki-aki. Keur aki-aki dibere karesep aki-aki. Ari karesep aki-aki? Nini-nini. Gitu. Dibere karesep nini-nini. Naon? Etal keur budak ngora dibere karesep. Ibu upami geus datang waktu sholat teh. Da ngadadak lalajoaneun ge rarame. Lalajoaneun ge rarame eta teh. Nya cenah dahuluh. Gitu. Ngadadak, ngadadak. Ngadadak dina tongtonan teh dina HP dina TV eta ngadadak rame anu biasana budak oge araranteng arulin pas giliran deuk waktu salat jug muih we ka indungna muih ka bapana hayang nu hayang ka bagenit tea anu hayang ka alfa tea anu hayang es krim tea sehingga poho we kana salat ka de ka mana de nganteur budak ieu syariat ditinggalkeun ku sararea nya kitu naon sababna bu lamun teu dieusian lamun teu diasup lamun teu asup ka masigit eta urang Islam deuk cenah urang Yahudi cenah ka marara sigit. Ieu mah kumaha Yahudi lain, Katolik lain, ka masigit tara. Ieu kumaha? Eta bangkong mah isuk-isuk eta di juru. Lok-lok ngadadago anu kamaha? Ka masigit teu era ku bangkong kitu. Kala waktu eta mayit. Mayit di mandian, ibu anu maot innalillahi. Di maut eta di mandian dibakan terus dibuntel terus diasupkeun kana pasaran dirungkup ku lawan hejo masalakakum fi saqor dina eta teh tulisan dina hejo na teh masal naon ku sabab anjeun naon sababna ku sabab anjeun teh asup neraka saqor qalu lam yakum minal musallin. Eta ngararomong eta mayit teh eta anu eta jelema teh kaula teh
tarasolat. Nu tarasolat mah jahanam holinan pihak. Bari ngahaja-haja mah eta digotong ka masigit. Eta ceuk karpet jejeritan teu hayang aing, teu sudi. Ku si eta di cicingan ayeuna. Ceuk karpet nu dijuru teh ka mana wae atuh mang. Ari keur hirup teu ka masigit, ari geus modar hayang digotong ka masigit. Mang, ka mana ceuk saha teh? Ceuk nu pidato. Ka mana wae atuh ari keur hirup tara ka masigit. Ari geus modar hayang geus eta dikitukeun ku karpet peureum we daerah meureun eta mayit. Peureum we da bari nangkep hari ieu kieu. Nah. Nya peureum eraeun cenah mah. Nya ka mana wae atuh mang. Nah ieu ari padahal Allah netepkeun dina Al-Qur'an innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir. Angin yakin pastina ari jalma anu ngaramekeun masjid Allah anu resep betah di masjidna Allah eta ima ciri-ciri jalma anu iman na kuat ka imanna kuat ka Allah ka poe akhir iman kuat. Sebab kakuatan iman eta saur Kangjeng Rasul ditingali osok ka masjid tara. Jalma. Kumaha eta jalma sok ka masjid tara eta? Matak aya anu salewiran ya mah selenting bawaning naon. Entong bawaning angin wae atuh kali-kali bawa manuk atuh. Selenting bawaning ieu aya anu ngawartosan awewe mah imanna lemah cenah-cenahnya. Kaimanan awewe mah beda jeung lalaki. Beda jeung lalaki awewe mah imanna teh lemah. Nah lemah kumaha? Heh sok lalaki mah paruasa awewe mah cecelebekan we da eukeur. Berarti kaimananana lemah sote beda dan tara aya awewe anu campleng sabulan puasa campleng tara aya awewe mah kecuali nini mah geningan nini cenah puasa sabulan campleng teu nanya aing ka nini mah ngan ieu mah budak ngora mah paling 2 minggu geus batal deui. Meni hayang mah ulah aya kodoaneun cocokan we atuh. Nah. Bahkan eta salat mah ibu upami salat mah wios saur Kanjeng Rasul teu di kodoan oge dina syariat Kanjeng Rasul eta salat mah wios teu di kodoan oge. Tapi upami puasa mah kedah di kodoan, wajib di kodoanana eta. Nu maru bi kodoi saum wala nu maru bi kodoi salat. Teu kaula saur Siti Aisyah abdi diparentah kudu ngodoan puasa teu diparentah ngodoan salat. Ngodoan salat mah henteu bu kudu tekedah salat mah. Henteu doraka deui pedah teu salat ayom ni asa pang dorakana. Henteu doraka bahkan ku teu salat na ge dihampura do. Bahkan lamun keur men kumaha cenah ieu upami abdi teh tos lewat 2 minggu ieu teh. Tapi aya wae getihan kumaha salat eta mah. Salat we upami tos langkung ti 15 dinten, upami langkung ti 15 dinten getihan keneh. Salat we bari dumpel we teu naon loba dumpel ieu. Nya kumaha cara puasa boga kodoaneun? Puasa mah ada eta mah getih panyakit eta mah. Getih panyakit teh upami lewati sabaraha poe? 2 minggu. 2 minggu meureun sim kuring mah da can pernah kalangan da. Kitunya ngan kantos ari meser pendumpel we naon pembalut mah. Pa Ustad kanggo saha eta nya tatanya teuing satemni kepo mah urang we. Nya beusi keur salingkuhan meureun. Alah. Bogo aing salingkuh. Nah, kitunya. Ya, eta sim kuring pernah eta deuk salingkuh dibejakeun anak 10 da ngacir eta wewe. Anak teu hararayang aing salingkuh jeung loba anak mah cenah. Nah kitu. Awewe geura mikir 2 kali kana loba anak mah. Nya, Ibu. Aya Ibu anu teu resep kana loba anak teh eta teh iblis, Ibu. Lamun mitoha teu resep minantuna loba anak, ta mitoha sia teh iblis teteh. Kade. Saha atuh ari nu resep lamun urang loba anak Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
wasalam. Kaula cinta ka awewe anu reneuy, ka awewe anu naon disebut lain anu reneuy, anu loba ka umat kaula anu loba anakna saur kanjeng. Tapi cek iblis tu si itu geus anakan deui wae tu. Naon sababna bisi loba anu adan, bisi loba anu maca la ilaha illallah, bisi loba anu maca salawat. Ngewaeun iblis mah kana loba anak teh. Matak lamun diurang aya naon? Aya jalma anu tersepeun boga anak, loba anak kana loba anak teh. Meni loba-loba teuing anak teh, tapi kumaha ka iblis? Gitu we arah tereh ngaji na urang tereh nya istighfar ngur mah nya naon sababna bu sabab ye man razaqahullahu walada eta teh anak teh rezeki ti Gusti Allah rezeki numpang ageungna ti Allah mangrupa anak teh bu anak teh rezeki ti Gusti Allah teh nah numawi dirinya man razaqahullahu walada disebutna teh man jalma razaqahu anu parang anu ngarizkian saha Allah Gusti Allah kaeta jalma saha Gusti Allah waladan rizkina teh mangrupa anak teh rizki teh kitunya upami ayeuna kawin budak urang teh misalna kawin budak urang teh misalna teu kantos lami teu kantos dua sasi juk nganeg misalna kalah dicarekan lah meni waka boga anak ari sia iblis jelema meni waka boga anak keun atuh kahayang mah tebikeun ka dihalangan 16 tahun teu boga-boga nya eta ngalangan rezeki atuh disebutna teh nya eta ngalawan kodrat Gusti ngalawan aturan Gusti lain syariat eta mah syariatna asupna kana kanu haram. Ibu ngahalangan rizki teh. Ya Allahumma la mani alima atoi tawala muti alima mana tawala roda lima kodoi tawala yang fa'udha jadi mingkal jad naon hartosna tuing tu apal paingan atau hari tu apal hartosna teh nyata dimana Gusti Allah masihan mual ayah bisa no nolak moal bisa nu bisa ngahalangan libana Allah ngahalangan moal aya nu bisa ngalancarkeun moal cek Allah ulah-ulah cek Allah pek-pek gitu oh iya dilawan nyepuh jadi penyakit atuh nah iya teu sakedik ibu tina 9 iya tina 100 teh 99% tina 100% itu 99% eta penyakit sebab darah hormon eta katahan ibu penyakit eta anu penyakit jadi penyakit kumaha teu cenah sok seueurkeun anguran mah upami kumaha geus terlanjur cenah teu aya nu terlanjur seueurkeun we ngaos salat seueurkeun ngaos salawat kitu nya supaya aya dina pitulung Allah Subhanahu wa taala. Nya gitu. Jadi maksudna ieu tingkat kepasrahan urang ka Allah Subhanahu wa taala anu peryogi di renovasi atawa anu peryogi dikiatkeun. Naon sama? Tu tingali tadi teh ari di inti ditingali teh si pamajikan si salakina teh para kamasigit nya pantes atuh. Dek iraha pasrahna ka Allah tadi kamasigit ya tara. Nah, katanya di atawisna anu ka upami seueur putra mah masih geus jadi pinuh keteh nya, masih geus jadi pinuh. Terus ayeuna Al-Qur'an seueur anu ngaraos Al-Qur'an, seueur ngaraos Al-Qur'an tapi alhamdulillah Ibu kira-kira 20 tahun terakhir pentana tapi nya 20 tahun terakhir baru dah teh jadi loba deui ayeuna mah diunggal lemur teh eta baru dah alhamdulillah eta budak diunggal lemur baru dah baheula mah kurang baheula mah ayeuna mah baru dah teh ngabring baru dah teh nah dia tahu isna kanggo nyareatan nu kahiji syariatna masjid
Antaran sahur tadi tea, sahur tadi salat eta ngarupikeun ukuran tina amaliah atawa tina syariat anu tina syariat anu diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala anu kahiji rajana syariat salat teh. Nah, kitunya. Aya di atawisna deui ibu-ibu mah atawa istri mah kaum wanita disebut lemah iman teh nya eta jarang ka masjid. Margina sanes ulah namun langkung saya di bumi mata kudu selektif ibu upami bade gaduh caroge atanapi bade gaduh caroge deui sakira-kira mumuleun ka masigit eta salaki maning keneh tong kawin deui gitu engges nya atanapi sakira-kira piminantueun teh teu daek ka masigit maning tong dibikeun anak urang teh maning tong cenah gitu mun urang boga anak awewe ya sakira-kira eta si minantu teh mumul ka masigit. Ya, gitu di atasnya. Atuh untung dibikin kali ya. Nah, sababna, sabab bakal nyangsarakeun lain ukur di dunia, tapi di akhirat oke, bu, nyangsarakeun. Kadungsang-dungsang, coba ayeuna geus maot mah, masya Allah. Geus maot mah ibu, keur hirup mah meni ayang bebeb. Naon kuat ka eta, sagala rupa diperhatoskeun. Saroge merhatoskeun bojona dugikeun ka ayeuna bojona oge merhatoskeun carogena luar biasa tepikeun ka poho kana pangajian oge da merhatoskeun kana salat nah kitu merhatoskeun diperhatoskeun bahkan lain salaki ka pamajikan wae ayeuna mah batur oge diperhatikeun batur oge merhati sedengkeun perintah Allah teu diperhatikeun ka Gusti Allah teu merhati teh pupus wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun eta pupus si carogena teh anu tadina isuk-isuk tepikeun ka sore buri tepikeun ka beurang peuting tepikeun ka merhatikeun ka kulawarga eta geus maot mah ibu geus maot eta geus maot caritana. Si salaki na teh maot etam mimiti biasa ya mah biasa sapoe mah make kungkurudung hideung di payung di melentung atanapi di baju bodas bararora serba bodas si pamajikana teh biasa sapoe nganterkeun ka bari ingak-ingakan api-api pingsan nah api-api pingsan. Aduh urang atuh jeung saha pingsanna teh. Ari jiga atuh kubur embung sia. Aing mah nya rek di kubur. Ari rek di kubur mah embung. Ari digotong atuh. Tah, geus teu tepi ka imah. Geus tepi ka imah teh di alungan jiga rek kacai. Geus kacai ningali eunteung cokot hal eta. Cokot lipen geuningan geulis keneh urang teh. Ceuk pamajikanan teh geuningan urang teh rada geus ajaran baju nu ieu. Tah tepikeun ka saminggu teh. Tepikeun ka saminggu teh geus milihan ieu keur ngeurik halis teh naon. Geus di shadow. Keluarga eta geus hampir poho belah mana poho doi di makam kena teh dan ditinggali ke sabulan teh urih weng jangkung di laitana teh tuh anu tadi na jelema diperhatikan kurang merhati sedangkan di pakuburan mah geringan urang teh geus eueuh nu merhatikeun lintang ti urang jeung saha jeung Gusti Allah jadi lamun jelema rugi ibu lamun jelema temerhatikan karena perintah Allah keur waktu merhatikan jadi yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna minallah apa teh artina henteu sarua atuh ari henteu
Ari kana kepentingan jelema geuat-geuat guragiru. Geuat-geuat guragiru. Ari kepentingan Gusti Allah atawa nepi kana parentah Allah ari dititah ku jelema muni oh haripeut nya. Ari di pasar muni pasedak-sedak. Ari dina pangajian teu pasedak-sedak. Eta. Jadi mentingkeun jelema teu mentingkeun Gusti Allah, padahal geus maot mah jelema mah teu penting sabenerna mah. Nah, cara geuning apal di pasar pasedak-sedak. Ih, komo keur usum ieu mah sim kuring pan korban ieu teh salah sahiji korban sim kuring naon. Eta pasedak-sedak di pasar kahareup teu bisa, ka tukang teu bisa ngantri geduk eta kana punuk liuk teh susu. Susu sagede dawegan ditinggali teh nini-nini. Amun budak mora onaman. Nah, atuh nini badag-badag teuing susu teh. Mah geduk eta. Kana punuk sugan teh bal-bal liter. Nah. Jadi yastakhfuna minannas. Cek tadi tea, iblis hati-hati, setan hati-hati, dina waktu deuk datang waktu sholat teh sok mapaler sok nyeun kasibukan keur supaya diperhatikan kurang jukrung krang kring kring we telepon. Lamun tukang cukur ya, mun tukang cukur juk datang we tamu teh loba. Nah, hati-hati eta hati-hati. Ari ti jam 8, jam 10, jam 11 can sarapan teu boga suluh teu. Nah, ti jam 8 tapi ka jam 10, jam 11 eueuh ari pas gong adan jug riap tatamu teh. Ya, atawa tukang warung ari ti tadi eueuhna ari waktu salat jug loba nu balanya ieu teh deuk magrib deuk naon, hati-hati. Eta urang kudu antisipasi dina waktu eta. Hati-hati. Pan ieu oge nya kaalaman pisan eta buku sim kuring. Ari memeh kawin mah meni hese awewe teh. Nah, ari geus kawin meni kungkring. Meni ari geus kawin mah jug-jug bari angkat ka mana? Sia ari baheula teu nanya ka aing. Nah, kitu. Aing geus kawin ayeuna mah. Nah kitu. Kaalaman pisan. Nah, naon bedana jeung ari beurang keneh jam asar meni kumerot hayang sirup meni haramnya beta bulan puasa. Nah, ari geus magrib sungsong oge geus teu kabeuteungan. Geus teu kabeuteungan atuh da. Nah, kitu eta gogo. Ieu teh keur nerangkeun gogoda ieu teh. Keur nerangkeun gogo. Keur nerangkeun gogoda. Hati-hati. Keur narangkeun gogoda. Komo subuh mah masyaallah. Godang subuh eta teuing sabaraha rangkep iblis nyimutan ka jelema. Disimutanna teh ku iblis. Kuat ka perengkel. Anu hudang we ieu mah anu hudang tong nu sare. Anu hudang oge ngadadak sib. Ngadadak sibuk. Anu teu sare ngadadak sibuk eta dina waktu deuk datang waktu Iya ku hebat-hebatna sholat, ku hebat-hebatna parentah Allah, ku hebat-hebatna nyaeta kewajiban berat sholat teh. Anu mawi diwajibkan dina waktos diisrokeun sareng dimi'rajkeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa farradu alaihi khamsina sholatan. Khamsina sholatan dipardukeun ka Kangjeng Rasul nyaeta sareng kaumatna nya eta salat 50 waktu. 50 waktu dipardukeun teh. Ngan kusababnya eta dina kusababnya eta pertimbangan demi pertimbangan anu nya eta dipermohonan anu disuhunkeun ka Allah. Ya Allah, umat abdi ya Allah. Umat abdi moal kiateun ya Allah, 50 waktu mah. Sok 50 waktu Ibu. 50 waktu. Istilah nanti sa dinten sawengi ge 24 jam. Lamun 24 jam berarti lamun 50 waktu teh sajam setengah jam sekali salat. Setengah jam sekali salat teh. Lamun bayangkeun lamun 50 waktu ye selain salat zuhur, salat setengah 7 salat naon ngaranana?
salat salat subuh, ti salat subuh, salat subuh, terus aya salat sarang cang tihang kete. Salat sarang cang tihang adan deui wae tah. Komat deui wae. Terus we adan meureun setengah jam kemudian adan adan naon eta? Eta adan sarang cang tihang. Terus sajam setengah jam deui setengah jam deui adan adan naon eta adan meletek nya pan sarang cang tihang terus meletek geus meletek usoli sunah usoli fardol meletek engke teh kitu pan asalna mah usoli sunah fardol duhri fardol subhi ieu engke mah kudu ari 50 waktu mah bakal aya usoli fardol meletek nya meletek panan poe maksudna mah nya terus naik deui sakadeuk naon haneut moyan usoli fardol haneut moyan gareutna teh nya riwa nyarain riwa doi atuh coba tapi da parentah Allah da parentah 50 waktu bayangkeun 24 jam dibagi 2 berarti sajam setengah kurang leuwihnya setengah jam kurang leuwih 50 waktu teh eta karekreup meureun sare karekreup adan deui adan naon eta adan mancran nya beda mancera adan lohor adan mancera adan naon di pecat sawat aya ya usoli pardol pecat sawat aya nya upami 50 waktu mah ada bakal eta atanapi usoli pardol burit usoli pardol sareupna kitu nya bahkan usoli pardol subrang aya subrang ge subuhna geus beurang pan ayeuna ge aya subrang mah kitanya nya di atas lamun wengi tanya usoli eta wengi oge setengah jam 20 setengah jam sakali salat 50 waktu cobi nah numawi kebijakan demi kebijakan pertimbangan demi pertimbangan diputuskeun ku Allah Subhanahu wa taala wa farada alai khamsina khamsa shalah dipardukeun 5 waktu teh bari teu ngurangan kana ganjaran 50 waktu teu ngurangan kana ganjaran 50 waktu mata ku beratna eta salat 5 waktu teh nya eta ku beratna paingan da diitungna teh ganjaranana oge ganjaran oge anu 50 waktu. Ari ganjaran mah kumacep gogoda. Sok salat naon teu beurat, kabeh oge da salat mah beurat. Beurat ngalaksanakeunana maksudna. Kumaha deuk asar ahke da karek ge ngom adan. Kitu Kalah gap deui kana papir, gap deui kana bako perentel deui. Tangke mah nyieun lah usoli pardol perentel. Bako gitu nya. Nya gitu di atasna. Eta salat teh kawitna mah 50 waktu, Ibu Dina. Ya dipardukeun 5 waktu. Cuman pahalana nyaeta pahala 50 waktu nu 5 waktu eta. Di atasna saha wae cenah jalma anu sahur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari sholat teh eta miftahul jannah hartosna kuncina surga teh sholat. Naon sababna? Sabab sholat eta ngarupakeun dikir anu sampurna teh sholat. Maca Quran dikir kene sami eta oge dikir kene ibadah ngancan sampurna. Naon sababna? Bibir wungkul. Ari dikir teh aya opat, Ibu aya dikir ku biwir, aya dikir ku hate, aya dikir ku mikir, ku otak, aya dikir ku kalakuan. Nyeuseuh oge dikir ngan kuleungeun, dikir eta oge kuleungeun nyasongkeun sai kacaroge eta oge dikir ku panangan kitu nya. Ieu pangertosanana, pangertosan dikir teh kudu dugi ka guru dugikeun ka tamat Ibu. Teras atuh
dikir teh sapertoskeun sasalaman oge sareng jalmi soleh oge di dikir oge eta sasalaman oge dikir eta oge sasalaman kacar oge ari car oge keur boga duit masalah sasalaman oge dicium ku tarang ari keur teu boga duit mah hare-hare teu sasalaman. Nya lamun car oge keur seueur acis eta sasalaman ku tarang ditubruk dan palungguna teh. Lamun keur teu boga duit mah calangeuh ku hare-hare. Nah, teu sasalaman. Hati-hati. Eta oge dikir nya ngisikan ngagoreng naon? Masak ngagoreng kerupuk, ngagoreng deblo. Ngagoreng naon? Ngagoreng naon? Ngagoreng masak ngisikan eta oge zikir ku terus nyiupan songsong. Nyiupan songsong teh zikir teh. Nya, atanapi disebutna ibadah. Semakin sering ibu-ibu nyiupan songsong, semakin monyong semakin jauh jeung neraka. Semakin jauh jeung neraka. Ibu bini hoyong nyobian monyong mah mangga tiup songsong. Abi mah moal monyong cenah ada niup songsong nanya mal bisa mal bisa dan niupan mak niup. Jadi semakin sering masak, semakin sering nyusuh, semakin sering ngumah wadah, semakin sering ngabantosan caroge jeung kulawarga, semakin sering ngobelan bujur budak ngisangan budak, tah semakin jauh jeung neraka. Semakin jauh jeung neraka jahanam. Neraka jahanam teh deuk di jauhan, deuk di deukeutan. Jauhan kunaon jauhna? Jauhana ku dikir. Dikir ku kalakuan, dikir ku hate. Kumaha dikir ku hate? Ulah coba-coba nyangka goreng kabatur. Jalma lamun hatena dikir teu meunang goreng sangka kabatur, teu meunang goreng sangka kanu keur ngajentul, teu meunang goreng sangka kanu keur nangtung, teu meunang goreng sangka kanu keur leumpang, teu meunang goreng sangka. Itu dikir dina hate. Hakikatna mah teu meunang goreng sangka ka Gusti Allah, teu meunang goreng sangka ka Gusti Allah. Nah, cenah goreng sangka Gusti Allah kumaha? Aya jelema lolong teu bisa ningali, lolong panona ieu mah. Lolong panona ari nu lolong panona teh eta teh pagaweana teh ari urang moal nu ngaliwat karunya euy manehna dibere lolong meuli TV oge dauh artina atau ari lolong mah nya ukur kadenge soraan awe wungkul awewe nu geulis teu katingali ukur diragapan wungkul oge karagap kul geunyal ari sugan teh awewe hek teu belentuk geunyal diragapan nya uyap ayap we ari urang Gusti mun aya nu ngadonorkeun panonnya ganti we ku panon ucing atuh sanes kitu ari teu musi lila aya pengumuman ti raja kanibal jelema anu sok ngadahar jelema panah tadi ge aya nu sok ngadahar jelema nya eta ieu raja deuk ngayakeun pesta penggawa sok kaditu ini tangan pamuda-pamuda anu kararasep ka dieu kaula hayang ngacaan pamuda daging pamuda jadi jelema dibeli ka kulawar kulawargana dibeli eta oge jig beuli ka ditu diteangan we kumpulkeun pamuda teh pamuda kabeh anu can kawin ka pamuda kabeh anu can kawin dibawa anu jomlo dibawa deuk di peuncit deuk di kulub di peuncit dagingna diasongkeun ka raja dipake nyuguhan tamu-tamu kanibal wungkul di dinya dibawa we sok nu can kararawin ka dieu bus kabeh kana truk dibawa we ka ditu ka raja kanibal teh ari geus dibawa ka raja kanibal dipilih ta ieu. Ieu nu panggeulana pake nyuguhan, sok dipake nyuguhan. Pake nyuguhan. Pas diasongkeun digoreng. Dahar dagingna teh. Ngeuna daging jelema. Ibu beuki teu daging jelema. Hah?
Nah, lamun lamun teu sok ngomongkeun batur tara. Eta anu ngomongkeun batur teh sarua eujeung ngadahar daging jelem. Sarua jeung ngadahar daging bangke jelema duruna sorangan di daang. Nah, giliran terakhirnya eta jelema anu loloh. Jelema anu lolong. Ieu mah lolong, ieu mah jelema ya. Kumaha raja bade ditarima ya nu lolong. Heh, sia cenah jangan merendahkan martabat raja kerajaan ini. Kalau ada yang tahu ini media, kalau ada yang tahu ini bahwa saya sudah resep kanu daging nu lolong, maka kerajaan ini tidak akan dihargai lagi. Pulang gendai yang ulolong masing can kawin hoge. Kalau murna ulah sampaikan kak ayah nu ngaganggu. Pulang gendai. Nah dicarung curikan ku batur selemurna teh. Nah cana terjadi di sate sia. Terjadi jadi bakak jadi kambing guling. Terjadi abi mah da lolong cana raja ge teu beukieun alhamdulillah. Tong goreng sangka karena kodrat ti Gusti Allah matak lolong oge ngarah salamet sapertos jalmi anu teu aya kaboga anu teu aya kagaduh anu eueuh kagableg eta teh karomatun min karomatillah eueuh kaboga teh eta teh di kamulyaan ti Gusti Allah. Nah cirian ulah cirian nu mana nu eueuh kaboga kamulyaan ti Gusti Allah teh eta lolobana ibu anu masantrenkeun budakna da jelema eueuh kaboga wungkul. Di mana teh jelema eueuh kaboga? Nah bet anakna mana santren. Nah rinu beunghar mah anu breh anuna breh anuna mana anakna eueuh di pasantren. Nah ieu berarti ku eueuh kaboga teh jadi maksa. Sok anu di marasigit tingali, nu di marasigit jelema anu eueuh nah kajing jika masigit eueuh gawe di luar oge okay, kenaon? Kenaon da usum buburuh teu ka bawa buburuh urang mah geus we ka masih. Geus teu payu buburuh mah geus ka masigit. Eueuh kaboga. Nyakeun bae sing horeng ditakdirkeun jadi jelema teu boga teh eta teh supaya meunang kamulyaan ti Gusti. Dipil bahkan jelema nu eueuh kaboga mah ka surga na ge pangheulana ibu matak lamun anu boga tanah boga imah boga mobil boga kendaraan boga pabrik boga perusahaan sok ayeuna segel ti ayeuna keneh nyieun surat pernyataan atas nama pamajikan imah atas nama istri sok ti ayeuna kebon, sawah, pabrik, atanapi, tempat usaha ruko, atas nama kendaraan, atas nama istri. Engke pas maut, deuk ditanya di kuburan. Mang, bade ka mana ieu? Mang teh ieu teh jalma beunghar teh, muhun. Deuk ka mana? Deuk kaliwat ka ditu ka surga ka mana? Deuk ka surga teh ta ka surga. Naha mang? Di arah masa deuk ditimbang amal ya mang deuk ditimbang sok timbang amal ya kaelah di sabeulah ya ieu mang boga naon wae di dunya boga imah boga atas nama pamajikan boga kendaraan boga atas nama pamajikan balong boga atas nama pamajikan itu we pamajikan urang tanya pamajikan urang we tanya ka ditu jadi mang mah teu boga naon teu kabeh geus atas nama matre segel di atas nama ngaran pamajikan. Ari oce sedengkeun baju hiji gelas hiji piring hiji eta hiji baju teh 500 tahun lilana ditanyana teh komo hiji imah hiji kamar hiji kasur hiji komo salosin mah dihisab 500 tahun hiji komo lamun salosin eta mah ngaliwat we salakina teh ka surga ceuk pamajikanna teh dagon ari keur di dunya hayang atas nama mane nya ari di akhirat dagoan hakana kumane sorangan ini teh matak teh ayana kene lamun jelema teu boga mah pangheulana ka surga na ge surga Kangjeng Rasul naon deuk ditanya dihisab ditanya harta teu boga harta matak lamun deuk init kana pangajian jelema teu boga mah kari giling gincing we init
Nah, eceh meni kana pangaosan wae ah da eueuh kagableg aing naon deui. Kitu. Nya. Anu beunghar loba, anu pinter loba. Nah, pangajian di arantep wayah naon eueuh kagableg pidato. Kitu keun bae. Jaba keur eueuh kagableg teh bodo deui keun bae. Bongan anu pinter na eueuh. Kitu. Bongan anu beunghar eueuh nya ngeus we anu maksakeun. Nah kitu. Tapi teu kitu nya, Bu. Sakali deui eta di antawisna nya Ibu di akhirat mah panghayang-hayang jadi jalma teu kaboga teh. Jadi jalma kaboga. Bedana ge 500. Bedana ge 500 tahun. Nabi Sulaiman sareng para nabi anu sanesna eta ka surgana paneuri Nabi Sulaiman. Naon sabab dihi? Dihisab heula. Dihisab heula kakayaan Nabi Sulaiman. Padahal nabi halalna dihisab, haramna diadab. Lamun nu halal wae dihisab. Harta banda mah nya kitu. Ieu sareng anu ngalakan tenan anu ngahalangan kana sok. Komtan tenan anu ngalah bisi harta maneh teh ngahalangan kana salat. Bisi dulur maneh teh ngahalangan kana parentah Allah. Bisi babaturan ngahalangan kana parentah Allah. Kare. Nya. Sedangkan ibu nya eta barometer sakali deui hiji jalma diitung kumaha sok. Salatna lamun salatna alus, mangka akhlakna oge bakal alus. Tah, ari dzikir ku otak. Ieu kahiji. Kahiji dzikir ku bibir, kadua dzikir ku hate, katilu dzikir ku otak, ku akal, ku pikir. Kumaha cenah ari dzikir ku otak kumaha? Jadi anu dipikiran anu diasupkeun kana pikiran urang teh kudu sifat-sifat Allah. Tah ieu otak teh keur wadah mikiran sifat Allah kade. Lain mikiran sifat tatangga, lain mikiran sifat mitoha, lain mikiran sifat dulur atanapi babaturan, sifat RT, sifat RW, kieu RW ieu mah kieu, RW ieu mah kieu, RT ieu mah kieu. Lain mikiran sifat minantu kade bisi pikiran sifat jelema. Lamun jelema sok mikiran sifat jelema, Ibu. Lamun eta umurna moal karasa rugi bakal meunang karugian. Ieu mah dipikiran we sifat tukang warung nu ieu mah kieu. Ari ka Allah poho. Ibu Allah teh kudu dipikiran. Sifatna, sifat nu mana kudu dipikiran teh? Lisan maca la ilaha illallah. Lisanna maca. Otakna mikir wujud tidambako mukhola fatu lilawadi si qiyamu binam sihi wahdaniyat kudrati rodat ilmu ayat sama basur kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman sidik amanah tablig patonah gitunya. Jadi pakai pikiran keagungan Allah, keagungan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu mah tingongkoak tepi ka ngungkueuk. Tingongkoak tepi ka ngungkueuk. Eueuh nu nungtun, eueuh nu ngabejaan. Ari sugan teh sifat wujud kidambako teh keur ieu we keur ajimah. Ditulis dina kertas, dilaminating, taplokeun dina panto keur paragi usaha. Kade tisaha eta ceuk tinukun kade lain keur hiasan panto, lain keur hiasan dinding eta sifat wujud kidambako teh lain. Tapi eukeur naon tah keur hiasan otak, tapi akal urang otak urang eusian ngarah teu hapa eceuk ayeuna eceuk teh eta teh nyawa henteu, nyawa sahektar kaala henteu hapa kabeh. Keuna naha mun dikir ari hapa mah
Aya dikir anu hapa, aya dikir anu aya eusian. Ari dikir nu hapa anu mana, nyaeta dikir nate istighfar ma istighfar, solawat ma solawat. Dikir mah la ilaha illallah wiridan ma wiridan. Ngan anu dipikiranana sifat-sifat, bat sifat-sifat jelem. Nah jeung dipikiran sifat jelema. Cik dititah kusaha mikiran sifat mitoha. Sifat besan dipikiran, geus dipikiran terus dicaritakeun. Pikiran asupkeun kana pikiran urang, nya eta sifat Allah. Sifat Allah di jero salat di luar salat oge kagungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kagungan Kangjeng Rasul, kasih sayangna Kangjeng Rasul, kehebatan Kangjeng Rasul, nya eta kanyaha kadeudeuh ka welas ka asihna Kangjeng Rasul. Sok pikiran ku urang. Iya mah mikiran kagorengan batur we terus. Gitu. Aya nu ayeuna mikiran naon? Mikiran jelema we terus. Urang kulon mikiran, urang wetan. Mikurang wetan mikiran, urang kidul mikiran urang kaler, urang hanap mikiran urang luhur nyiduh siasa eutik jadi geho ka ditu. Nya, mikiran. Tuh, pikiran kagungan Allah. Pikiran kagungan Allah. Nah, da kitu tuntunan ti pangeresa sepuh simkuring, ti aki turun ka pun bapa, ti pun bapa turun ka simkuring. Eta nu kudu dipikiran teh naon? Sifat-sifat Allah. Nya, wah guna anak mikiran sifat jelema. Kun hari sifat nama, sifat si eta kitu da geus eta mah geus. Sifat si itu kitu, sifat si ieu kieu, heukeun bae da eta mah eukeurna. Yang kitunya, nu penting mah urang sifat Allah eta kurang kudu dia urang kudu yakin karena sifat-sifat Rahman Rahimna Allah. Allah ya Azim, Allah ya Azim, Antal Azim. Hah? Nya sok keagungan Allah, nya kebesaran Allah, ya, nya gitu. Anu kudu diemutkeun ku urang teh naon? Kawelas kasih kadedeuna Gusti Allah pitulung, Allah pikiran kurang. Jadinya, eta dikir ku pikiran. Aya deui dikir ku kalakuan nu tadi teh eta. Disrokeun sareng dimirojkeun anak kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanggo mencapai kesempurnaan di dikir. Kanggo mencapai kesempurnaan di dikir sabab aya nu sampurna dikirna malaikat ge ibu henteu tepi teteh malaikat ge maca subhanallah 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 anu ruku-ruku anu maca-maca anu sujud-sujud teu sampurna dikir malaikat mah. Lamun salat salat diparentahkeun ku Allah subhanahu wa taala dina waktos diisrokeun sareng dimirojkeun anak kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta mencapai kana kesempurnaan dikir keur salat biwirna dikir hatena oge dikir pikiranana oge manya keur salat pikiran ka mana meni pikiran ka mana nya pikir awakna oge zi lisaana anggota badan urang oge zi suku dipake nangtung dina salat dikir teh nya jadi dikir teh lain naon lain ukur seserat lisan hungkul tapi kudu jeung hate jeung pikiran jeung kalaku jeung kalakuan jeung anggota tubuh cepilna ulasa denge dengena keur salat jeung socana ulasa deuleu-deuleuna manya keur salat bari lalajo persib kitu nya atanapi ceulina bari bari ngadengekeun anu dagang roti
ti hanut roti tagis ka dieu geuningan nya roti tiis tekung silila datang roti tiis geus lila meureun. Nah jadi keur salat mah ceuli oge dikir hartosna dikir nyaeta cepilna bari ngupingkeun perkara anu diparentahkeun anu dipikarito ku Gusti Allah. Cing ari keur salat ibu kudu ngadengekeun naon? Teh ibu mahnya keur salat urang kudu ngadengekeun naon? Nih kudu ngadengekeun anu maca Qur'an saha nu maca Qur'anna? Urang nu macana. Nah jadi ceuli kudu dipake ngadengekeun kudu dipake ngadengekeun babacaan saha nu macana nya nu salat nya urang nya cepilna kade bisi babacaan di jero hate atuh eta mah heh eta mah lain maca ari di jero hate mah pan tadi teh dikir hate mah ulah goreng sangka aya jelema attahiyat di jero hate aya maca fatihah di jero hate teu sah atuh manya aya takbiratul ihram di jero hate lamun niat di jero hate ieu mah kumaha ditingali teh teu kenyun-kenyun bibirna teh majar maneh teh cenah di jero hate babacaanana atuh eta mah guruna saha sareng ati mana eta mah. Nah majar maneh teh teu sah salatna ge ari babacaan di jero hate mah da hate mah lain tempat babaca hate mah lain paragi babacaan tapi paragi ngayakinkeun jeung nekatkeun kana sagarupi kasaean datangna ti Gusti Allah, meyakini karena kebengharan Allah, meyakini karena kebutuhan urang, meyakini karena kagungan Allah, meyakini oge dina hate karena kahinaan jeung ka teu daya teu upayaan urang. Nya kalau angin kalawan pitulung angin ku pitulung Allah. Kada bisi sembarangan salat, lamun rukuna kudu kumaha, sujudna kudu kumaha. Ieu mah lajeun sujud beuteung ramo suku teu antel. Jadi sujud teh ibu teu kenging di nah sujud teh ramo teh teu kenging dikieukeun. Beuteungna. Beuteung bet. Aya beuteung aya tongong. Aya beuteung ramo suku aya tongong ramo suku. Ieu mah geus incuan. Ngeus incuan jelema sujudna ku tongong ramo suku deuk sah belah manana nya atanapi dina tumaknina itidal sami Allahu liman hamidah eta teh tumaknina teh hartosna kudu cicing bari tenang kudu cicing heula bari tenang ieu macan acan cicing ngeus langsung sujud majar maneh teh deuk nyaitan popoean kade antawisna dina waktu ruku kudu aya tumaknina dina waktu iktidal oge aya tumaknina dina waktu sujud aya tumaknina calik antara sujud oge aya tumaknina kitu nya cik ari rukun salat ayat 17 ari tahiyat awal kaasup rukun salat teu tahiyat awal kaasup rukun salat teu. Nah, teu meureun. Hah? Ari rukun salat, ari rukun salat ayat 17. Ari at-tahiyat awal rukun salat lain. Hah? Tuh, kumaha teh emanya? Hah? Tahiyat awal. Nah, besi salah. Hitung deui. Rukun salat ayat 17. Ari at-tahiyat awal rukun salat lain. Asa rukun salat nomor kasabaraha? Da eueuh sugan rukun anu kasapuluh tahiyat awal da eueuh. Rukun salat nu kasabaraha eta tahiyat awal. Jadi at-tahiyat awal mah hukumna sunat naon? Sunat naon? Sunat haiat tubuhnya. Sunat haiat. Hah? Tahiyat awal eta sunat hayat, sunat abad.
Sunat hayat, sunat abad. Aduh, ya mah. Sunat abad utama. Ya. Nah, di atawisna sunat abad lamun katingaleun, lamun poho, lamun katingaleun atawa poho eta wios digantian tiasa digantosan ku sujud sah. Wi memeh uluk salam. Sameh uluk salam sujud sahwi heula. Sujud heula kitu nya. Lisahwi karena poho sujud we. Ulah nawaitu sujud sahwi, ulah nawaitu deui langsung we sujud. Sujud wacana subhanalladzi subhana man la yanamu ala yasu subhana man la nah kitunya eta upami kakantun kada digantosan upami rukun mah teu tiasa digantosan ku sujud sawi misalna sujud teh dua kali ari ieu kur sakali teu bisa digantian ku sujud sawi ari rukun mah langsung eta mah tong dihitung saroka. Lamun misalnya sujud teh nabet sakali sujud teh teu meunang digantian ku sujud sahwi langsung hitung sarokaat hitung tong dihitung rokaat nu sujudna sakali mah misalnya eta pada rukun ari tahiyat awal mah eta mah tiasa ibu di nya kudu make ilmu kudu make ilmu kudu make ilmu fikih nya di atawisna eta perjalanan dina urang ngalaksanakeun salat eta sing oreng salat teh ngarupikeun dzikir anu sampur sampurna misalna kieu aya jelema tahlil muni tahlil tapi kaburuan metet eta tahlil deuk ngadoakeun ka nu maot tadi nu ngariung metet eta teh aya nu teu salat saurang teu ditarima teu nepi da aya nu teu sok. Komo anu teu salat nanti anakna atau anu teu salat nanti kulawargana komo. Naon sababna wajib mana tahlil jeung salat? Yeu mah ari kana salat ka mana jelema teh di adanan di komatan teh teu ka masigit. Nah, ari pas tahlil meni padedet. Nya wajib mana tahlil jeung salat? Nah, iya bisi ari acana salatna di imah. Boro-boro di imah di masigit ke hoream. Sholat mah nyajar kali deui nya acana sholatna dina batu cenah boro-boro dina batu di masjid ge hese husu teh kitu nya nah kitu nyadek dina batu wae unggal poe nah kitu nah di antawisna jadi upami aya pameget netepan di bumi ka ibu-ibu ayahna rungkup ku anerok sakitunya langsung ngarungkup ku anerok jeung ganti ngaranana ngabubur bodas bubur beureum ganti ngaranana jadi si Betty sakitna naon sababna disebutna bencong disebutna teh lalaki mah ka masigit kade deuk masigit teh butut omean kumaneh masigit salus-alusnya sakitu anu kahaturkeun mudah-mudahan zikir urang sing aya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Nah, jantenkeun ongkos jeung bekal kanggo teuneun mirawei buah alaeun engke urang jaga di yaumul akhir. Hadana wa yakum ajmain wallahu muwaffiqun lil thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.